Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, siap jawab salam, siap. Siap ngobrol, siap. Siap balik, siap. Siap. Sekali deh itu siap dahar cenah. Atur aing lapar di isuk cenah dahar sasaha siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi awjaba alaina birrul walidain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul musyaffi'ina yaumal qiyamah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Terkasih melihat penampilan Kibewok yang ganteng. Terus ya, kayak Aldebaran. Terus ya, mending beda daripada PA Tolos. Betul tak? Mending beda daripada P. Bu, ekonomi boleh krisis tapi zikir gak boleh ikut-ikutan krisis. Apabila ada seseorang yang membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, apalagi dengan seninya, dengan suaranya yang merdu seperti guru kita tadi, Ibu Khori kita tadi yang begitu luar biasa membacakan alunan ayat suci Al-Quran, menggunakannya itu seni baca Al-Quran sesuai dengan makhorijul huruf dan ilmu tajwid. Maaf Ibu punten, pilih kurang henteu tiasa ngaos kana Al-Qur'an komuri zaman kolot baheula bener henteu nyaho kana huruf tapi urang cinta resep kanu ngadangukeun kanu ngaos kana maca Al-Qur'an, lalu urang menjawab dengan kalimat-kalimat talbiyah atau zikir ka Allah. Insya Allah Ibu, doa urang diijab, dosa-dosa urang dihampu. Untung apa henteu? Untung apa henteu? Berkah apa henteu? Siap urang zikir sakali deui, siap. Siap urang ngaji, siap. Siap ngaji, siap. Siap ngaji, siap. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qala aidan wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khusara.
Al-ayah Sadaqallahul azim wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yasilu lil mayyiti kullu ibadatin tuqalu anhu wajibatan aw mandubatan wa qala aidan afdalu ummati qiraatil Qur'an al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Allahumma Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam subhana bi fadlika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil doa be berarti ceramah lagi be saya dosa itu atau mohon assalamualaikum anu kusum kuring ya sangat kehormati Sawhi wa sawhuna al-mukarram para alimul ulama, para kiai, para atasid, baik pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majlis taklim pemuka agama, wabil khusus yang sangat beristimewa, ad-da'i ilallah, ad-da'i ilar rasul, innama yahsyallahu min ibadihil ulama, yaitu kapangarsa guru orang selaku pimpinan, yaitu pondok pesantren Kiai Haji Solahuddin Al-Ayubi beserta istri tercintanya Ustazah Yoyo Habibatus Zahra. Mudah-mudahan ia guru orang kuwasilahna, guru orang ayana ngayakeun tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala, milad pondok pesantren sekaligus wisuda dan khusmil Quran. Mudah-mudahan urang doakeun bibi santri mamang santri urang hayang manfaat ilmu henteu. Jawab sing kompak, hayang manfaat ilmu henteu, hayang dibarokahkeun henteu, hayang salamat dunia akhirat henteu. Mumpung urang dibere sehat panjang umur ku Allah, mumpung urang ayana di pondok pesantren, mumpung urang ayana di benteng menjadi Islam, lamun urang hayang manfaat barokah ilmu dunia akhirat, mamang santri jeung bibi santri ulah eureun-eureun ngadoakeun kanu jadi guru. Komo urang ayeuna masih keneh belajar. Urang doakeun guru urang siap. Mudah-mudahan guru orang sing ditambah-tambah barokah ilmuna, amin.
dimanfaatkan ilmuna amin, sing dibarokahkeun tina sagala urusanana, tina ngadidik para santrina, mudah-mudahan sing menang katawakalan, sing diberi kesabaran ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Oke anu kusim kuring anu dihormati ka para guru, para ulama, para kiai, para dai dan daiyah, alhamdulillah. Insya Allah anu kita kusim kuring disebutkan hiji per hijina. Namun insya Allah kapun guru sadayana sim kuring hanya tiasa ngadoakeun, namun mudah-mudahan urang sing menang barokah ti Allah subhanahu wa ta'ala amin. Oke anu kusim kuring nyaeta dihormati aparatur pemerintahan setempat baik sipil maupun militer, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, Bapak Kades, mudah-mudahan ku orang doakeun ibu supaya ieu urang barokah, kampung urang barokah. Mudah-mudahan ieu para pemimpin, para aparatur pemerintahan sing dijadikan pemimpin-pemimpin nu adil amin. Amin. Pemimpin-pemimpin nu jujur, pemimpin-pemimpin nu amanah, pemimpin-pemimpin anu menang ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab ibu maaf pemimpin zaman ayeuna geus jalma sarba bingung. Jadi RT B, jadi RW B, jadi kades bingung naon. Lamun ayeuna masyarakat ngayakeun pangajian geus bimbang eta Bapak Kades sieun kusaha sieun dicarekan sieun aya anu ngalaporkeun sebab naon ayeuna teh untuk zaman loba apa penyakit naon corona nya kok korobet kana jero calana aya nu mah corona salaki sia mah bener. Karena doakan kurang pemimpin orang sing jantankan pemimpin-pemimpin nu adil, pemimpin-pemimpin nu amanah, pemimpin-pemimpin anu menang ridho ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tim kuring sangat dihormati para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda sareng pemudina oge, santiawan sareng santiawatina oge, alhamdulillah santri nak meuni garelis luar biasa. Mudah-mudahan sing dijantenkeun santri anu amin, anu menang barokah amin. Santri anu saleh jeung salehah amin. Santri anu ngabanggakeun kedua orang tua amin. Santri anu ngajadikeun tauladan bagi para ulama, para guru, para kiai, jeung ngajantenkeun wasilah ayeuna anu negakeun tina masalah dinul Islam sing dijantenkeun santri nyaeta anu berjuang tina jalan agamana Allah. Mudah-mudahan para santri sing dibarokahkeun kehidupan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Singkat cerita sing kuring moal panjang lebar sebab ieu bahasana pengajian kudu singkat tapi pada cukup sing kuring ngaji 20 menit. Yang penting ayeuna para santri kahar naon ngaji lila-lila sampai 2 jam bener. Lamun ngaji masih peneh pi omongan sebab zaman ayeuna Bu tuntunan geus jadi contoh. Ari tuntunan mah hese neangan jalmi tapi tontonan coba lamun manggil dangdutan berhubungan aya corona ayeuna bener apa bener? Siap urang ngaji siap mangga Kiai Ojek kursin kuring alhamdulillah luar biasa mangga Kiai damang mangga ojos dibalar mangga teraskeun jangan kemana-mana dulu setelah yang satu lewat ini teruskan hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kajian sing kuring ngajina nangtung kajian ngajina nangtung apa diuk jongkok apa calik nangtung neng ya cecik neng anu gelis nangtung insyaallah sing kuring nangtung neng geus boga kabogoh aing semangat ieu ngaji deket Palawan. Siap neng ngaji siap dikawin siap. Luar biasa. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jikalau kita berbicara tentang pengajian, jikalau kita berbicara tentang tasyakuran, tapi jikalau kita berbicara tentang milad pondok pesantren yang ke-10 dan wisudawan wisudawati PAUD Diniyah dan Khosmil Quran angkatan ke-7
Pondok Pesantren Hidayatul Taqwa Al Hasanah tahun ajaran 2020-2021 27 Juni 2021 santri ulama ahli tafsir punya bicara mimbani taslimin kulli ismin akhar yang artinya ini adalah pengaji, ini adalah tasyakuh, ini adalah milad pondok pesan yang akan melahirkan hidup, yang akan melahirkan hikmah. Hikmah napikeun saha Pak Haji? Wabil khusus hikmah napikeun sahibul wasilah, pikeun pimpinan pondok pesantren, pikeun guru urang hikmahna supaya guru urang ieu menang barokah, menang manfaat ilmu ti Allah Subhanahu wa taala. Selain wasilah nyaeta pikeun para santri supaya ieu santri ayana di pondok pesantren menjadi tauladan bagi kedua orang tuana, supaya ieu santri anu mondok di pondok pesantren ieu menang barokah di Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selain hikmah pikeun buat pimpinan pondok pesantren, hikmah pikeun ulama, hikmah pikeun para kiai, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, wabil khusus hikmah pikeun urang anu hadir di tempat anu mulia sebab ieu pengaji yang akan melahirkan hikmah yang sangat luar biasa yang bagi likulil muslimina tolabul qadri wal khair ayyan tanisal barakah wal karamah wal maghfirah wal maunah was syafa'ah bihadratil anbiya'i wal awliya'i wal ulama'i was salihin fi majlisihim wa manaqibihim wa qubulihim jia ahya'a amwata. Sudah barang tentu neng, ini adalah pengajian yang akan melahirkan maghfirah. Neng, dengekeun. Sudah barang tentu ini adalah tasakuran yang akan melahirkan maunah benar. Sudah barang tentu ini adalah perayaan, ini adalah milad pondok pesantren yang akan melahirkan yaitu maghfirah, yang akan melahirkan syafaat dan maunah. Tapi masih loba umat Islam nih yang mengatasnamakan agama Islam, yang mengatasnamakan Islam ketika pengen diberikan keberkahan, hayang dihampura doa-doana, hayang diijabah doa-doana, hayang dihampura dosa-dosana. Henteu yakin ku ngaranna pangajian, henteu yakin ku ngaranna kumpul jeung ulama, kumpul jeung kiai, tapi manehna nyoba ayeuna ketika aya pengajian malah jadi benalu. Nyaho benalu pancen tadi teh ulama jeung ulama deu, kiai jeung kiai deu. Karena doakan ya pondok pesantren supaya berkah, amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Kenapa? Maaf, dikala urang ayeuna ngayakeun pangajian di mana wae, urang yeuh kunaon? Komo da zaman ayeuna zaman geus disebut zaman now, nyaho zaman now. Nyaho zaman now. Zaman naon? Zaman edan sih. Zaman ayeuna. Maaf, saat ini kita berada di tempat yang menjadi benteng Islam, benar? Sebab ente aya deui benteng Islam, pengkokoh iman, kalau bukan di tempat yang menjadi ibadah. Dari dulu yang eksis, maaf, yang menyuarakan Islam dan Islam hanyalah tempat yang menjadi ibadah. Partai politik hanya mengatasnamakan Islam, tapi kepentingannya pribadi dan golongan. Tapi yang murni, yang eksis, yang menyuarakan Islam dan Islam tiada lain dan tiada bukan hanyalah pondok pesantren. Benar toh? Yang menyuarakan Islam dan Islam hanyalah pondok pesantren. Buktikan ulah yang menyuarakan Islam itu hanyalah pondok pesantren. Buktikan ulah. Maaf, karena di pondok pesantren akan tumbuh yang namanya pertebaran alim ulama. Benar tak?
Yang namanya di pondok pesantren akan tumbuh yang namanya mujahid dan mujahidah, benar tak? Yang namanya di pondok pesantren akan tumbuh yang namanya dai dan daiyah, benar tak? Yang namanya di pondok pesantren akan tumbuh yang namanya hafiz dan hafizoh, dan namanya di pondok pesantren akan tumbuh yang namanya ahli ilmu, ahli agama. Laras apa hendak? Laras apa hendak? Jelas. Makanya ayeuna milad pondok pesantren sekaligus hosmil Quran. Berarti tema yang akan saya sampaikan ini tentang masalah ilmu, tentang masalah Al-Quran. Jelas kenapa? Di pondok pesantren itu akan tumbuh yang namanya bertebaran alim ulama. Yang namanya di pondok pesantren itu akan tumbuh yang namanya mujahid dan mujahidah, dai dan daiyah, qori dan qoriah, hafiz dan hafizah. Walaupun saeutik lamun cenah bibi santri mamang santri, urang lamun geus meunang ridho tinu jadi guru, urang geus diridhoan kudu jadi guru, insyaallah urang bakal menang barokah manfaat ilmu dunia selamat, di akhirat urang bakal selamat. Makana jadi santri mah teteh kudu untung. Bener. Geus hotam geus. Osok maca Quran osok. Tingali besi urang untuk percaya. Ibu sim kuring hayang naros urang masantrenkeun anak rugi apa henteu? Ibu masantrenkeun anak mahal apa henteu? Jawab si kompak, ibu masantrenkeun anak mahal apa henteu? Mahal. Kan dia ada siap masantren anak mahal. Mahal di mana dia masantren? Masantrenkeun anak mahal apa henteu? Atuh cenah mahal ke sia. Di mana mahalna? Emang pesantren bayaran? Lain bayaran sedekah sia kan jadi guru eta mah. Benar apa benar? Benar apa benar? Hidup pondok pesantren. Hidup pondok pesantren. Siap dukung pesantren siap. Siap dukung agama siap. Siap bela Al-Quran siap. Takbir. Allah siap. Saking semangat nah iya. Masya Allah, luar biasa. Maaf, kenapa kita berbicara tentang masalah pondok pesantren? Sebagai bukti maaf, ketika orang hayang boga anak anu soleh, hayang boga anak anu ngerti tentang masalah ilmu agama Allah, dititipkan di pondok pesantren mah paling aman. Benar tuh bibi santai? Benar tuh? Syariah aman. Syariat mas ya. Syariah dahar ngaji bobogohan oge jujur alhamdulillah. Di pondok pesantren coba zaman ayeuna ibu geus mah aya corona, sakola buktikeun ku dia lamun teu percaya. Sakola bayaran teu kehe tolol sia. Bayar ayeuna lamun arek daftar sakola bayaran teu? Barulana bayaran teu? Sakola belajar teu? Sakola belajar teu? Sakola belajar teu? Tapi bayaran. Bener. Jadi amanan di pesantren, amanan di sekolah. Di pasan, jelas Pak, bener. Coba ayeuna Pak, gara-gara sekolah maaf lain nyalahkeun masalah tentang pendidikan formal dan non formal. Maaf. Lain berarti membandingkan antara pondok pesantren jeung sekolah. Sebab ieu teh pesantren geus aya bahasa maaf. Kadang-kadang ada di pesantren mah cenah masa depanna suram. Santri sing kuring hayang naros pesantren, keluaran pesantren, kira-kira masa depanna suram apa henteu? Suram apa henteu? Buktikeun kiai balaleunghar henteu? Di bentang guru urang beunghar apa henteu? Ali bangunan ge megah alhamdulillah. Balad ge loba alhamdulillah. Loba ayeuna urang lamun ngomong-ngomong masalah sekolah. Loba henteu anu lulusan insinyur, S1, S2, S00, sampai S astrologi ka ditu. Loba teu anu nganggur. Loba anu teu nganggur. Jangan salah. Justru di pendidikan pondok pesantren inilah yang akan menimbulkan yaitu suatu keberkahan. Bahkan santrilah yang akan jadi paku suatu saat tinggal di rumahnya masing-masing, suatu saat kembali ke kampungnya masing-masing. Itulah yang akan menjadikan doa buat masyarakatnya. Anu mimpin tahlilan saha? Lulusan S1 apa lulusan astrologi?
Kastrololo anu mimpin tahlil san hidup santri hidup santri semangat alhamdulillahirabbil alamin karena bu alhamdulillah ayeuna urang hayang boga anak soleh hayang boga anak anu ngerti tentang masalah ilmu agamana Allah hese hayang boga anak ahli Quran hayang boga anak pinter maca Quran ayeuna mah geus hese padahal ibu maaf seluruh cabang ilmu pengetahuan menurut Imam Al-Ghazali di dalam Jawahir Al-Qur'annya pun telah dijelaskan seluruh cabang ilmu pengetahuan baik yang datang terdahulu maupun yang sudah itu semuanya bersumber dari buktikan ulah maaf santri jawab bukankah Al-Quran diturunkan ku Allah subhanahu wa ta'ala dengan menggunakan bahasa Arab benar apa enggak lain bahasa Jerman benar lain bahasa Cina benar lain bahasa Eropa benar tapi Al-Quran diturunkan ku Allah subhanahu wa ta'ala dengan menggunakan bahasa lalu lahirlah yang disebut dengan ilmu tata bahasa kemudian kita kenal dengan ilmu nahu dan nyaho ilmu nahu dan sorof nyaho tasrifan siap kurang ngaji tasrifan siap fa'ala maf'alun isim makan maf'alun isim zaman maf'alun isim alat dong ay bagian mama macam fa'ala ya Allah ya Allah berkah mantap aman ngaji jeung santri mah Pak alat nak bisa nahu sorof nak bisa dijawab sing kuring teu kudu sape buktikan deui ulah bukankah juga Al-Qur'an diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan ilmu logika kemudian kita kenal dengan ilmu balaghah jeung mantek tuh santri mah ngaji mantek betul bukankah Al-Qur'an diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala supaya dibaca ku umat Kanjeng Rasul diturunkan ku Allah melalui malaikat Jibril disampaikan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh baca dengan baik dan benar sesuai dengan makharijul hurufnya lalu lahirlah yang disebut dengan ilmu qiraat lalu kita kenal dengan ilmu ilmu tajwid siap ngaji najomna siap ngaji najomna benar asap ilmu tajwid hafzil Quran teh mana Fasmil Quran temana siap ngaji siap ya kullu raji rahmatal ghafuri dauman sulaimana huwal janjuri alhamdulillahi musallian ala Muhammadin wa alihi wa man tala wa badu hajan najmulil muridi bin nuni wa tanwini wal mududi sari cingwae saurang anu ngajawabna siap ngaji siap najom siap lamun aya anu bisa ngajawab diberi hadiah ku kidewok ya siap santri ngajawab siap ngaji heula siap baca najomna siap baca mahro siap nuni ing taskun walitan wini arba'u hakamin fahut tabini fal awalul ilharu qablal ahrufi lil haqi sikun rutibas fatarifi hamdun paha unsur
Kuhmalatan ismabainun ha'u washani irghamu bisitatin atat biar maluna indahum. Terus wasani irghamu bigairi guna hilami warai sumakariwana. Terus wasalisul iklabu indal ba'i mimam bigunatin ma'al ihfa'i warrabi'ul ihfa'u indal padili minal hurufi wajibun lil padili bi khamsati min ba'di asiron duha dikili hajal beti kondoman tuha sidasana kanja dasa sungkod sama untair manjik itu kondok delima. Luar biasa. Hari bagian kalau nama moloho ngaji naon cenah ieu. Iya ngaji Pak sebenarnya geus bisa hafal anak geus nyaho najomna geus nyaho makharijul hurufnya nyaho ilmu tajwidna berarti lebih bagus nyaho kana praktek anu bieu teorina tinggal nanya hukumna neng anu tadi kusim kuring dibacakeun najona linun ikhlas kun walitan ini termasuk hukum naon hukum nun sukun dan tan anu kaopat bacakeun cek betna panggil bacakeun neng menang hadiah di ayo hari keloban itu barokah jeung santi mah bagi-bagi duit yang penting mah jawab pertanyaan aing. Siap lagi siap ngajawab siap neng jawab hukum anu kaopat nun mati dan tanwin kudu kaopat bae ifa apa itu baca bae anu kaopat warrabiul ifa'u indal padilin neng. Berarti encan bisa ngajawab anu kahiji bae neng anu kahiji. Terus alhamdulillah